TK 2. Halo cuy. Ini orang kerjaan apa nih jeung baturan dek ngobrol-ngobrol biasa sih. Gi. Yuk, Ngobrol-ngobrol siap. santai we ieu mah. Siap. Santai we lah. Nu urang apal we nya ngaran maneh teh Egi Ariwibowo. Kelahiran 85. 84. Oh 84. Ah. Orang mau ngebahas pendidikan we Gi. Nya, pendidikan. TK tuh. TK na jadi lain TK bener nya ngaji lah gitu juga TK ngaji lah. Di umur 5 sampai genep 1 tahun lah itu. Umur 5 umur genep tahun orang TK orang asup ke SDG ente genep tahun. Soalnya orang baheula awak orang leutik gitu. Jadi orang teu bisa asup gitu. Orang indung orang geus ngomong ka sakolahan gitu ka busnya Busri gitu. Nitipkeun ieu budak ya umur genep tahun bisa teu efeknya teu bisa karena awak urang mah begang keur basa leutik gitu. Teu sepadan lah gitu. Asuplah urang 7 tahun setengah. Nah bet urang 84 nu kuduna urang teh 84 teh geus Iyalah da beda setahun gitu. beda setahun lah. Heeh, Jeung nu lain teh jeung oki oge gitu. Pengalaman urang TK SD, SMP, SMA. Pengalaman TK Gi. Nah, pengalaman TK nya ieu mah pengalaman. Nu baongna naon sih? Nah, dalam nu baongna orang ketika orang pamit ngaji, orang lain belok ke kanan nya ke tempat pengajian gitu. Efeknya orang lurus gitu. Lurus orang keur ngebat-ngebatna non teh hayang main PS, hayang main PS gitu. Main naon eta? Game naon? Mainnya sagala lah, One Piece, main bal, driver bageula mah. Ayeuna mah GTA kan, bageula mah driver 1, driver 2. Smackdown ngomong Smackdown lah eta. Ngarusak stick anjing. Bisi basi. Nah eta Tapi kanyawan endingna. kanyahoan endingna. Ketika orang dek pamit ngaji nu kuduna ka kanan ieu lempeng di tukang nempo kolot urang anjing. Ajig cenah cu. Ieu nah budaknya na teu ngaji cenah malah lempeng cenah. Tuturkeun ku babay urang teu apal gitu. Bahwa tukangan urang teh aya babay urang gitu. Ketika orang main PS ngarental sajam jol nying cilikat kaluhur babay. Gi keur naon? Ajig jiga teh euy. Dijewer eta tidinya keneh. Balik sia. Ajig teh nya Pak. Dia balik ka imahnya digebrot lah tidinya keneh itu. Nya eta pengalaman buruk orang pertama kali gitu. TK itu TK. Ini itu kejadian TK. TK. Kejadian deui naon nya? Ingat naon gitu. Cinta meureun prabowo KWW. Cinta mah eueuh. Atau Justru orang resep ka guru orang. pedofil lah bogoh kanu kolot. Justru aja jauh pisan lah gitu. Jaraknya lah gitu. Tapi orang geus merasakan rasa Jadi semangat gaji itu jadi semangat gitu ya. semangat ngaji, rasa ingin anjir urang aya ngaji jeung guru ieu gitu. Orang geus kepikiran kadinya gitu pas TKG gitu. Pernah itu jeung baturan keur TK gelut gitu. Nah, gelut pernah. Tah orang aya cari tahu ge. Gelutnya kumaha? Bala Baheula kan keur usum keneh pepestolan anu pelor plastik. Eta di kokang gitu nya nu stok dag cetak dag tah. Lebaran rame ke lebaran. Ke lebaran rame. Tah ketika eta urang teh tengah aja gitu. Urang nembak pepolisian efek teh katembak kan udah dana gitu. Efek pat tembak bener anjing cenah. Ampura lain cik aing. Teu sengaja cik aing teh ieu kapencet cik urang teh. Si eta malik anjing mane mah cenah anjing cenah. Anjing cenah anjing aing langsung kabur lah atuh. Da anjing pareurih anjing cik aing teh. Anjing nyeri kieu cik aing teh. Aing langsung balik we efek teh nya ngaranna budaknya baheula. Aing geus gelutna pasti hampuraan, balik teh hampur. Aya zaman ayeuna mah nya aneh gitu. Ketika aya masalah teh
pundung we terus gitu. Jadi Nggus kalungitan gitu untuk hayu bareng deh dah kege ka lamun ulin jeung si eta deui gitu kan. Ari ayeuna mah aduh anjing jogedan naonan pergoy naon lah gitu lah. Nu baturan TK eta masih kena nu ngobrol tapi kayaknya TK mah geus eueuh euy. kontak-kontak mah gitu. Kontak eueuh. Nya maksudnya meskipun dalam satu lingkungan gitu kan wilayah tapi Tuh geus teu wau gitu nya. nya ai wawu mah nyapa mah nyapa gitu tapi ulin bareng gitu teu geus teu ulin bareng terus da emang kesibukan masing-masing berenya ba ayeuna lain mah geus narika geus boga pamajikan geus boga budak geus aya di jero taneuh ya. nah teu wecan can aya abi mah masih kene jomblo aji Keur TK mana inget di bere bekal sebarang TK inget tuh. aduh 500 perak gitu 500 perak teh geus bisa sagala baheula mah MNP eta ngarental seberapa inget kene tuh? Sajam 200, 100. Henteu sih 300 gitu, 300 perak. 300 apa? Heeh. Oh, kala pas mani mobil eta sorangan duaan. Urang pertama mah sorangan. Sorangan oh kan. Pas ka dieu ajakan batur anjing emang aing penghasut merenya. Oh, mana nu hasut lain diajakan ti batur. Nya, urang nu ngasut gitu. Lanjut gitu. SD. Mana SD di mana sih? Urang SD Sukapura. Sukapura. Nah, Sukapura 5 nya. Sukapura 5. Ya, setik cerita sebenarnya mah sekelas lah jeung urang teh asalna kan. Nya. Urang datang kelas 3. Nya, maneh pendatang baru lah. Nah, di kampung ka kota. Eta maneh kunaon buat bisa jadi pendatang baru gitu. Emang di kelas 1 maneh teh aya di SD eta atau kelas 3? Urang sebenarnya pindah SD teh 3 kali ya. Heeh. Lahir mah di Bandung. Heeh. Mimiti SD Guru Mindah. Heeh. Pindah ke Palembang, SDN 12 Palembang. Balik di ka dieu. Baik di Kadieu. Mana gelo? Kolot. Oh, kolot. Tuturkeun kolot. Heeh. Pindah ke Bandung. Panjang lah cerita nama. Heeh. Nu mana inget ke SD naon sih? Ki? Amun teh pas nama nih pindah ke SD 12 ke asup ke Sukapura. Kan lo badinya teh ya Sentral, Cipta Karya terus Heeh. Sinyarnya. Sinyar. Nama Tah. milik. Nah, lain pilihan orang oge kan ya eta. Pilihan kolot orang pernah nanya oge nah orang bet bisa diasupkeun kadinya tapi lanceuk urang ka Sinyar ka Sentral Sentral ting Sinyar Sinyar sana mah. Nah, karena di Sinyar lain orang ngagorengkeun kolot oge lain ngagorengkeun SD Sinyar gitu. Emang SD Sinyar emang rada goreng gitu dina pandangan kolot urang ketika menghasilkan lanceuk urangnya tidak sesuai lah gitu. Meureun lain sakolana lingkungan namanya deket Meureun lingkungan oge meureun deket rel pisan soalnya. Heeh. Nya urang wayana nya diasupkeun ka SD Sukapura meskipun rada jauh lah gitu. Ai Sinyar mah deket pisan gitu kan. Ya eta. Mana ke SD inget tuh di Sukapura naon sih kejadian nu mana inget? Urang kelas 1, inget kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas genep meureun. naonnya urang tepati inget sih SD masih soalnya mengalir gitu. Mengalir terus nya aya hiji babaturan urang oge gitu. Urang nya aya sabangku, kadang teu nya si aya si Regi gitu. Si Regi nyapa apa orang Si Regi eta hanya anak tentara lah gitu. Si eta karunya pisan gitu orang nempo ka si eta gitu. Terus cerita we cerita we. Ketika si eta non teh edek olahraga ya, tapi teu eueuh ting emang eueuh baju olahragana, ting emang temawa si etana temawa gitu. Temeuli meureunnya. Ting teu meuli gitu. Urang teu apal oge da urang teu menanyakan panjang lebar da baheula mah. Let it flow we gitu. Teu apal duit baheula mah kan. Nya efek teh nya emang gurunya geus udah almarhum lah gitu Bu Atikna. Emang keras pisan gitu Bu Atik. Ketika budaknya anak didikna aya kesalahan teh emang langsung digabret gitu dengan tangan gitu dengan pukulan lah gitu. Tapi aya secara
secara didikan mah emang bener gitu, tapi gitu sih. tapi Mental loh. dengan tidak sekeras itulah gitu, ditendang lah, diomongan lah gitu. Karena anak-anak SD tidak mengerti lah gitu dengan hal-hal yang seperti itu gitu. Tapi nanti hasilnya pasti mengerti lah gitu kenapa mereka digitukan gitu. Gitu. Mentalnya kuat lah Iya. ayo mah. Ada deh kejadian lu mana inget gitu, keras deh, banyak teh ingat. Persami meureun. Naon persami teh? Perkemahan Sabtu Minggu atau selama Sabtu sampai Minggu. Oh di sekolahan ya. Di sare di kelas. Ah henteu Miluan orang ya? pramuka. Miluan tapi orang tidak teinget gitu. Ari- Apa inget? Nura inget teh, anu pas momen disuntik mana sieun teh? Aya kan suntik-suntik. Henteu orang teu sieun. Teu sieun. Emang jiwa orang tidak penakut anjay. Orang gabungkan di TK kan masih kene main PS nah. Pindah ke SD masih kene main tuh. Masih kene eta. Masih kene. Langsungnya lanjut aya PS2 pas SD teh. Beuki rame lah orang orang main terus gitu ngus balik sekolah ayo main. Ke SD mana pernah pas yang sagi? Ke SD ta orang inget bisa nepi ayeuna Mana pernah pas aya babaturan ngaranna si Paji. Oh Fahrul Paji. Fahrul Paji. Masih ingat. Eta. Urang didinya naonnya urang emang oleg gitu jelemana heureuy gitu sok heureuy lah gitu. Oleg heureuy ketika urang oleg heureuy jeung si eta tapi si eta naon ngaranna teh memberikan perilaku ke urang nu leuwih kejam gitu. Urang ngaleg gitu noel naon deungeul gitu tapi ketika si eta dek ngoleg oke ka urang lebih keras gitu urang didengkek anjing didengkek barijeng di kitu pas SD ta rame-rame Smackdown eta anjing urang didengkek di kitu anjing cenah teh sia anjing aing mah geus moal cenah mau naon teh mau ulin di mana deui anjing cenah teuing anjing teh aing mah jeung batur aja teh itu eta unggul si urang nu inget pisan mah. Di mana ngalaman ieu teh sepedahan ke Gedung Putih. Oh pernah eta sepedaan. Ye tadi batur makanya sepeda BMX ieu. Aya urang mah sepeda aki urang anjing. Sepeda badag atuh. Urang naik oge kikieuan lah lompat tuk anjing naik anjing. Edek turun gitu deui. Nya lain orang tidak mampunya. Da babe orangnya pasti mampu gitu dah. Penis aja. Lain sombong oge aja. Kade. Kenyataannya emang gitunya. Nya lain tidak mampu lah gitu pasti ada uang yang harus dibelikan lebih utama gitu dibandingkan keinginan anaknya gitu. Yang mana pas balik sekolah kan biasanya orang itu sok main bola di di bedeng pernah digigir Pala botak cenah. Oh, saya orang pernah. Orang nepikan tadi dinya orang nepikan Kak pernah boleh cek naon gitu. Orang baliknya dicarekan wae anjing ku indung gitu. Ai mane mengbal wae anjing keur mah hideung cenah. Anjing cek aing teh. Da atuh resep atuh cen teh. Balik kokolobok cenah. Ieu anjing hararideung cenah. Mane mah lamun ngesang teh kieu wae cenah. Anjing. Da emang kitu kan. Baheula mah ngesang teh kieu, ngesang kieu. Anu kuranginya. Ngesang kieu jadi hideung ieu teh anjing, hararideung gitu. Mana main bola jago tuh bola lagi. Aya disebut jago henteu sih nya, anjing main hajar-hajar we. Bukan ka ayeuna ge teu bisa pisan. Neng bal mah gitu. Pernah ulin ka lapang golep anjing tah. Lapang golep teh di Siliwangi, Stadion Siliwangi. Nyokotan golep di sisi teh, cokotan dikarumpulkeun teh 5 urang saja teh. Bingung di mana anjing mungkat tempuhan sia teh disarimpenan di urang anjing teh. Si golep si bolana teh. Mane keur SD deket jeung saha sih Ki? Pernah sabangku jeung si Regi geus. Terus bangku jeung Sadi nu mana inget teh? Si Regi tadi jadi si Eko. Oh si Eko Prasetyo nya. Si Eko. Ceritanya nih si Eko inget tuh? Cerita si Eko mah teh sih orang justru leuwih karunya ka si Eko. Mata kurang deket jeung si Eko ge gitu. Oh si Eko teh sama non Islam hiji-hijina nya. Nya non Islam jeung emang si eta kelakuanna emang tidak naon ngartinya.
Siga keterbatasan lah gitu. Oh, Tapi ngerti mah ngerti gitu, belajar mah halus gitu, tapi ketika cara ngobrol, ketika cara heureuy teh berbeda saya saya gitu. kan pernah di operasi dah orang ada yang cerita. Nya operasi tah caritana teh saya teh labu dinu tangga. Nya cenah mah. Gina Kan soalnya aya urut tapakna di aya pitak cenah. pitak gede Anjing ya. eta heeh. Segitiga tina sirana teh. Anjing eta jalan simet cenah. jalan sireum. Mulai mah gaul eta geus disebit otomatis teh kan. Nya langsung bret ka tukang. Crash Day mana bakal sabaragi? Bakal sabaraha nya? Ingat tuh 2000 goceng atau sabaragi? Goceng ya sana Goceng mah. gimana ya? Goceng geus sagalana eta euy. PMPG eta PMP kelangganan nepi ayeuna aya deui kitu nepi di naon teh diteruskeun ku budakna gitu. Ya, Pak PMP jeung bakso tahu teh nya. Tah bakso tahu komo bakso tahu mah si Akina aya keneh si abahna. Kamana kan orang can puas ya, SD can kaulik ya. Kan pernah gelut jeung si Paji lah. Si Paji. Pernah di itu jeung saha gitu. Ai gelut mah beusing anjing si eta unggul jeung maneh henteu deui. Tempat di deket Crash Day mah jeung Tempat di deukeut jeung maneh ge kieu. Beusing geus anjing si alamun teh aya baturan SD maneh geuleuh teu. Beula teuing saya beungar teuing, entah kasep teuing. ai geuleuh eueuh. Apa? Atau tara diajakan main bola teh nih, Teu. jago unggul. Cinta. Lalakina wah. Ai urang mah osok diajakan wae sih. Tangga oh lalaki mun awewe lah awena. Aya nu kumaha resep teh sih. Ai awewe mah SD lain ayeuna nya SD. kabeh pria yang ada di kelas resep kasih Sabila. Oh Sabila. Sabila di Bumi Asri. Nah, Ya. Bumi Asri. Mana sempat bogoh Crash Day. Ai resep mah resepnya pastilah eta resepna resep cinta hanya sekedar fisik lah gitu. Tapi kita nggak tahu sifat kumaha naon kumaha gitu. Can kaulik lah SD mah sifatna hayang sifat jiga kieu. Nu penting mah geulis lah gitu kan baheula mah SD mah kan mikirna kan gitu. Tapi mana yang momen Sabila atau momen naon gitu pernah ngobrol atau pernah kumaha di toel meureun sih. Eueuh momen mah. Urang lebih penakut pas SD mah lebih penakut ke awewe gitu. Nya mendekati awewe gitu. Ngobrol jeung awewe era meureun nya. Nya. Dia itu Crash Day nu mana ingat? Nya lamun Durasi mah kudu panjang sajam lah minimal ya. Ya siap. Eta nu Crash Day mana inget naon? Ai diinget mah nya tinu jorang we nya. Nah, jorang kawaretnya, raja bokepnya. Lain goblok, lain ka dinya ieu mah. Ieu mah kieu anjing. Nya aya baturan hiji urang si Gandi, si Tri gitu. Tinggal Gandhi. Ting maneh oge meureun ngasut ka urang gitu. Gigi kahanap. Aing urang noong cenah. Pas aing kahanap anjing cenah bener cenah igoa anjing. Noong di mana? Dihandapnya, dihandap bangku gitu. Oh, negara ketukang. Noong gitu dah. Ojik semua cain tuh. Ingat tahu enak saya tak? Si Yani, Nya tak apa sih. si dia. Nah soalnya kan SD mah rolling teh ya. Hari Senin iya, Selasa maju terus gitu. Oh mana inget tuh? Kelas 4 diberes susu, unggal poe. Susu kacang kedelai. Ingat ya orang, Ingat, ayo bola kelas 4 teh dibagi-bagi kan unggal poe teh. Tidak terlalu ingat eta. Kamu nu Milo gitu datang apal teh? Ingat kene tuh. Itu orang teu inget. Tidak namanya, nya teu inget lah gitu. Masa-masa Nya ai ieu mah pasti iya. Tah. Eker SD ketika ini lu mana masih kena ngobrol sawe gi. Anjir semakin menipis euy. Masih Ting emang kesibukan merenya ting emang tidak menginginkan teman yang lama lagi gitu. Nu mana masih kontekan sah? Kontekannya pasti jeung didinya si Tri, Angga, awewena si Lutfi paling. Lutfi terus kayak gitu. Si Upi si dia. Geus. Ayo tuh baturan SD nu mana yang diajak ngobrol nu mana jeung eta ngobrolin si eta sih sebenarnya tapi ya sewae dia panggil aya tuh gitu. Ente sih. Tapi orang
Tapi orang carita percintaannya nepikeun ka ketika orang kuliah. Aya hiji awewe nya si eta lah pokokna mah aya. Oh di SD teh jadian mana ke kuliah teh? Pas orang kuliah teh jadian Jadi jeung di si baturan SD. nya. Oh karek apel orang teh? Oh, jadi karek putih mana anjing. Oh. Mana apal anjing. Api-api. Bisa berani lagi jadi anjing lagi. Untung diingetan kemana? Anjing. Telila sih. Ya, berapa bulan. Itu serius. Emang kesalahan emang ti urang. Pegat nama. Peganya karena orang menghilang gitu. Karena orang menginginkan suatu nya baheula lama meureun urang terlalu emosi meureun dengan trauma yang sebelumnya gitu. Sebelumnya kan emang orang ditinggalkan, nya maksudnya ditinggalkan tanpa sebab lah gitu, tanpa aya masalah gitu. Orang tiba-tiba dihilangkannya dianggap eueuh gitu. Orang ngechat, orang nelpon teh eueuh gitu. Eta si Desi teh kumaha geus di Goblok anjing ngomong ngaranna si eta lah. Kalau itu kuat. Ya eta. Si nyonya Ade teh kumaha geus dikeker teh? Hah? Tah mana jadinya ira semester sabaraha inget kana teh? 4, genep. Pas keur kopi nu maneh. Oh 2018. Nah, 2018 berarti. Semester seberapa berarti tak? Alhamun 2018 berarti ketika orang edek lulus. Oh lulus berarti mana tah? Orang yang apa? Mana kasih nyonya Ade teh geus diincar atau kebenaran ke SMA masih kena ngobrol, kuliah masih kena ngobrol, jadian lah. Tidak disangka orang naonnya ngaranna teh. Orang sengaja kasih eta gitu. Pas kuliah ngadekatan itu zaman kuliah kan? Pas zaman edek orang lulus semester 7 semester 8 lah. Oh, geus mulai. Oh, nya sugan teh di SMA mana masih kena ngobrol gitu. Henteu. Pas didinya orang teu sengaja orang yang ngechat lah nge-DM si eta. Facebook. Lain Facebook. Instagram langsung ngechatan, lila jadilah gitu. Ya maksudnya ting emang jadi ting soalnya kan orang ngajemput si eta balik ka imah gitu ya kurang gitu. Ketika orang mikir gitu, orang ya kesempatan orang membalaskan pelampiasan orang baheula gitu. Nah eta kesalahan orang gitu. Contoh yang tidak baik lah gitu. Oh berarti mana sih itu teh teu bener-bener bogoh henteu nya pelampiasan gua berarti. Ai urang mah prinsipna kieu ketika orang ingin bercinta nya maksudnya ingin berhubungan gitu. Urang tidak memberikan harapan lebih ke pasangan orang gitu. Ketika lamun orang memberikan harapan lebih ke pasangan orang, pasti ketika geus beresna orang nyeri hate. Orang selama orang hirup gitu dengan pasangan orang tidak memberikan harapan lebih gitu. Meskipun si eta emang bener-bener anya ieu calon istri orang lah gitu. Orang bener-bener tapi orang tidak memberikan harapan lebih. Ketika orang memberikan harapan lebih meskipun si eta geus nikah jeung urang ge urang tidak berharap. Soalnya banyak orang-orang ketika udah menikah pun ingin bercerai gitu. Bener eta mah loba. Banyak yang seperti itu gitu. Mata kurang santai we gitu maksudnya berpasangan tapi tidak bukan berarti orang tidak cinta gitu maksudnya. Lain serius mah serius. Orang pasti serius itu. Orang ketika ke satu wanita, orang bakal fokus gitu kayak hiji eta gitu. Gitu orang mah. Geus seberapa lila berarti di eta? Satahun teh lah. Itu lah. Urang salah sakedeung pisan. Sakedeung pisannya. Urang bobogohan ge selama hidup urang teh tidak pernah orang berpasangan setahun 2 tahun teh urang. Pendek-pendek lah urang. Lanjut. Percintaan urang. SD beres. SMP di mana bala? SMP Bina Dharma.
Jeung sawai sih nu baturan SD nu di SMP eta. Eueuh, Si dia persan. si dia mah SMA na. Oh mana Urang SMK na? Urang SMP. SMP. Iya SMP kan ngomongin SMP. Si dia mah 20 jeung urang sarua. Oh nya berarti di SMP eta. Aya kejadian mana inget teh SMP naon gitu. Terus mulai jadi SMP biasa nama. Nya. Tapi orang kalau tentang percintaan mah ngan hanya satu wanita. Ingat teh ngaranna saha? Ngaranna Sarwa oge. Oh Cidude, tapi lain de eta, lain de baturan SD. Sarwa eta ge. Jadi kan kelas berapa? 2, 3. Kelas 2 gitu. 2. Kelas 2. Urang jeung si eta kelas 2. Bobogohan lumayan lila si eta. Jeung si eta tah ketika orang geus berpisah itu orang lama-lama pas kuliah si eta ngontek deui gitu. Ngajak balikan gitu. Anehna orang nya wae gitu. Oh, balikan deui. Balikan deui ketika orang dipikir-pikir sia pasti aya butuhna cuk orang teh. Efeknya bener ketika si eta kan resep ke Persib gitu. Nonton Persib lah gitu. Ketika si eta tidak ada teman hidup, maksudnya Betulan. tidak ada pasangan lah gitu. Meureun ieu mah nya ka urang meureun gitu. Urang bisa dimanfaatkan lah meureun dengan mengajak urang gitu, nganter si eta gitu. Tiket dibayarkeun meureun. Henteu tiket masing-masing. Oh berarti ke SMP teh mana kan deket jeung hiji awewe unggul. Hiji awewe hungkul. Ai baongna naon sih Gi? Oh tong baongna lah. Ke SMP kan nguganya si eta. Si Mister D tadi. Bubugahan ke SMP teh juga kumaha sih mah teh baheula. Urang emang jalur orang jeung si eta searah gitu. Balik bareng, indit bareng gitu. Cecepengan gitu, heureuy di jalan. Kitu hungkul urang. Ngan sebatas itu hungkul, tidak sebatas dengan raba-raba naon lah gitu. Tidak orang, tidak. Eta teh awewe teh sakelas atau beda kelas? Beda kelas. Eta kelas hiji salapan gitu. Salapan B urang situ salapan A, urang salapan C. Jadi beda hiji kelas lah. Pas balik sekolah kita teu ulin ka mana Sabtu Minggu henteu? Henteu eta. Da teu boga duit. SMP masih kena mabal. SMP masih kena mabal, beuki jadi juga no SMP. Oh, aya mabal mah nya eta. Leuwih parah tapi geus boga geng juga mah. Emang loba geng. Emang lingkungannya emang keras oge sih di SMP. Babakan Sarinya Bina Dharma tuh. Bina Dharma Babakan Sari. Eta lebih keras oge. Ketikanya orang mabal itu Boboan. kan di kelas teh aya lain jendelanya bolong gitu. Ventilasi lah gitu. Tah urang teh ngaralungkeun kantong teh ka darinya edek mabal teh. Ari awak man tengah gajelang kadinya soalnya ada jauh dua lantai. Pas istirahat teh urang teh keluar. Jadi dua orang gitu. Emang da si satpamna emang kolot sih. Emang rada hot gitu. Ketika orang kalau teh, "Pak, orang keluarnya dek jajan ke hareup atau ente orang dek ngeprint di hareup." Ketika ke hareup jigana melongkeun gitu. Pas orang melok ke tukang, anjing melongkeun wae jigana ngudag. Diudag gitu. Ku satpam eta teh. Anjing ngudag cik aing teh. Buru-buru cokot kantong, kabur we gitu. Tapi aman wae gitu. Tapi kabur ka mana? Kabur ka aya Babakan Sari di tukangna gitu. Lapangan futsal. Solokan gede. Di hanapeun Kersen tadi. Tamane di itu naon mulai ngarokok meureun. Ngarokok mah nya. SMP mulainya. Ngarokoknya minuman. Gelut sih mana SMP? Gelut-gelutan tuh? Wah eta leuwih parah oge gelut-gelutan. Gelut-gelutan jeung sekolah batur. Geng-gengan sekolah batur. Jeung SMP 37. Oh, 37 deket. Pernah raribut. Garelut lah eta. Ya peda teuing kunaon gitu. Ya baheula mah kitu emang geng-gengana memang bener-bener gitu.
ketika hiji di Oleg gitu kabeh gitu supportna gitu. Akhirnya teh ke SMP nu mana inget Gi? Enggak sih ngan eta. Ayo tuh baturan SMP masih kena kontak kan anak. SMP mah tepati iya sih meskipun di SMP banyak naon ngeret teh. Banyak hal-hal yang indah apa. Tapi gitu. Nya jarang gitu. Masih Paling hiji dua gitu. Sana rana tak? Aya si nya anu terakhir mah si Arif sih. Si Arif. Tapi si eta minta tulung gawean ka urang. Nya nanyakeun gawean aya. Tapi Ronian masih aya teh eta SMP atau eueuh? Terakhir Ronian ira asli lah meureun. Atau can pernah malahan. Aya sih, tapi orang tidak mengikuti. Soalnya orang jeung reunian eta teh orang-orang yang tidak orang Resep belat. Lain maksudnya. Lain teresep. Lain geng orang gitu. Oh. Lain lingkungan orang gitu. Kayak gimana nah teh milu henteu. Aya beberapa kan orang tidak orang tidak mengikuti gitu. Kan kan reunian SMP nu kelas. Sakelas mau. Oh. Sakelas mau. SMP bakal sabar lagi. 10.000 cenah. 10.000. Sip. Eta ge geus cukup. 10.000. Kelas 10.000 udah. Tekan angkot kan ya? Teu leumpang. Lempang mentas real. Ya saya inget orang mah pas SMP inget FTP anjing. Oh. Jadi ketika orang dek indit sekolah teh kan aya nu jam 10 ya. Kan 2 jam nepi jam 12. Orang nepi beres heula sia nonton heula gitu. Geus mandi geus naon nonton. Geus beres jam 12. Asup siang. Teu lamun asup siang. Resep gitu FTP teh. Orang kaya dengan orang miskin. Aduh kayaknya OB dengan direkturna kan. Itu mungkin sih kayaknya. Ya, dengan kenyataannya emang tidak mungkin gitu. Lanjut. SMP beres Gi. SMA bola di mana Gi? SMA Kartika Siliwangi. KC orang. Oh di sama SMA. SMA KC orang. Aya kejadian lu mana inget di SMA? SMA banyak hal yang merubah orang gitu. Udah baung lah we. Kalau baong orang lebih menahan gitu. Ya maksudnya aya baongnya tapi dengan lingkungan yang dengan bersahabat gitu. Didinya orang di SMA orang berubah drastis pisan ketika orang masuk organisasi ekskul lah gitu maksud dia sebenarnya. Dirinya orang lebih paham tentang hidup, lebih paham tentangnya segalana lah gitu. Didinya gitu. Awal orang berubah jadi bener teh didinya gitu. Di organisasi pecinta alam eta gitu. Karena orang asup pecinta alam, karena orang asup pramuka, nya orang kadidikna bener pisan gitu, tinu disiplin, tinu banyak hal tentang kehidupan lah gitu. Di masa yang akan datang gitu. Efeknya emang bener kehidupan nu sebenerna teh emang keras gitu. Emang pada zaman orang ketika SMA eta teh emang tamparan dan tendangan teh masih ada gitu. Tapi nama udah nggak ada karena udah ada hukum nukar itulah gitu. Emang dulu ada, cuman tidak sekeras dulu gitu. Emang terlalu gampang dipublis sebenarnya. Ya, terlalu gampang dipublis, terlalu gampang cengeng si anak didikna teh gitu. Mengadu lah orang naon teh disiksa lah di dia karena kan memang disiksa kan emang didikan pecinta alam gitu. Ketika mana disiksa dengan orang di lingkungan kota, mana disiksa di lingkungan leuweung beda deui disiksa siksana gitu teh di tajong teh iya gitu henteu tapi dengan tekanan gitu capek unggul kan capek-capean unggul kan di push up lah, kita lompat lah, tiga gitu. Tapi ngaruh oge ketika mana di leuweung gitu. Lamun ai di kota manya kan, lamun orang lapar naon bisalah gitu, minta tulung ka ieu kayak. Ai di leuweung makan karena orang leuleus. Eueuh dahareun. Secara tidak langsung kan orang kudu mikir, orang ka mana ya, orang kudu ngalakukeun naon ya, jiga gitu. Mikir kritisna teh emang bener-bener lah gitu.
Oh, di pecinta alam. gimana ngomong SMA geus rada bener, berarti TK, SD, SMP teh ranking meureun. Henteu kan? Nah, SMA geus aya ranking can. Wah, SMP aya orang 10 besar. SMP orang 10 besar pernah sekali. Eta ge ku aki urang di cokotna teh. Emang dina eta tulisanna teh ranking 7 urang. Anjir orang gitu nyangka gitu, ini nah orang ranking gitu. Padahal orang kan bodoh gitu. Dalam artian orang tidak mengerti dalam teori lah gitu. Teu pintar teuing, teu bodoh teuing. Gitu maksudnya pas lah gitu. Ini tuh keresnya baik di SMA. Lu mana inget pencinta alam beres. Cinta alam banyak naonnya Cinta. Belum cinta. SMA mah banyak main, banyak memberikan pelajaran gitu. Namun cinta naonnya ya orang Sebut hubungan atau deket tunggu. ya cerita orang pas SMA percintaan. Orang pernah bobogohan jeung orang anu kembar. Mana geus pernah nyarita Oh, awena kembar, can. Awewena kembar. Can. Jadi kieu orang teh. Si eta teh ting urang emang naonnya maco gagah merenya. Karena orang masuk pecinta alam merenya. Si eta mendekati gitu. Kalau ngaranna mah orang inget lah. Ayalah S lah. Eueuh da teu apal pasti maneh. Sarah Farah lah pokoknya eta lah Sarah Farah. Sarah Farah. Sarah lanceukna Farah adina Tapi saumuran tapi beda kelas. Beda tingkatan sekolah. Oh, itu jadi kelas 2 gitu. Kayak gitu. Urang jeung si Sarah urangnya tidak mengerti. Nah, si eta bet mendekati urang. Nya si eta lumayan lah dengan selera urang ai selera mah beda-beda kan. Ai dengan selera urangnya halus lah. Emang si eta wibu, si eta Korea, Jepang nya nu karitulah gitu. Urang teh geus mendekati urang geus bobogohan jeung lanceukna teh beberapa bulan. Ketika beberapa bulan eta si eta menghilang. Entah kenapa si eta menghilang. Menghilang kontak gitu. Tapi pangi kan? Pangi di sekolahan aya wae. Tapi tidak menyapa. Jadi ketika orang sebelumnya kieu urang aya carita ge. Urang teh kan di WC ya. Keluar si eta meureun nempo di luhur di nu tangga. Urang tengah si eta aya di ditu gitu. Ketika urang leumpang hareupeun ruang OSIS, si eta jol meluk urang sia. Di tukang urang ge teu nyangka anjing cie teh. Eta mah mimiti wau nya. Henteu geus bobogohan lah manya. Nangkep kieu anjing. Tuh ujug-ujug anjing. Sebenarnya awena sange meureun. Kalau ting emang sange meureun. Bener eta kejadian pisan ka urang. Peluk anjing isaha cenah teh. Pas nempo Sarah cenah. Jangan sini cek urang teh. Kamar mandi aja. Takut ada guru cek orang kieu. Ya maaf. Mau kemana kayak ngobrol lah gitu. Udah tadi udah ke WC pulang. Ke kelas lagi. Yuk nya. Geus ini. Eta ge ini itu ge. Eta ke urang dipikir-pikir ayeuna orang nonton anime kitu anjing. Oh, nyanyi. Ya kan rata-rata anime kitu kan? Ya, ketika di belakang peluk tiba-tiba si cewekna teh atau dihareupeun langsung peluk atau kumaha. Urang dipikir-pikir anjing bener berarti sih ieu nanti jiwa nanti bener itu. Jeung mengaplikasikan ke pasangan teh gitu kan. Betak orang dipikir iya kieu geuningan cek urang teh. Karena orang kerek anyar-anyar nonton anime gitu. Nah, baik dia nu pasti serada renggang. Serada renggang. Tiba-tiba adina tiba-tiba orang minta kontak adina gitu. Si Farah. Orang minta kontak adina. Nya adina gitu. Minta hanya Sarah. Untuk orang langsung ka mana. Jadi geus kelas 2 tah si Farah asup. Urang ngeuh si Farah adina si Sarah. Nya urang langsung lah nembak kasih maksudna minta
kontak Adina. Parah, ini si Sarah kenapa cetek kieu efek teh manjang anjing. Chattingan naon manjang. Jeung Adina teh manjang ketika urang nya heureuyan lah gitu. Cikan jeung si ieu oge jadi teu ceuk urang teh anjing teh. Efek teh bener anjing dinyakeun. Si anjing. Atek aing bingung. Anjing itu si Sarah atau si Farah nu ngechat ka urang ieu teh. Soalnya kan satu rumah kan. Kondisi si Sarah geus lepas, geus tidak ada maksudnya geus teu tepatanya meureun lah. Geus putus tapi ente ngomong situ putus gitu. Jadilah jeung si eta. Naon balik sekolah anjing ka Taman Anggrek, nya keluar gitu jalan-jalan. Tampilannya tuh emang sarua, bukna sarua gitu, jaket. Sarua. Tapi leuwih geulis si Sarana. Lila. Efek teh kurang teh. Anjir urang asa enggak enak cek urang teh sama kakak kamu. Nah jadi kita pacaran coba kieu anjing. Eta. Ya sih kieu situ nage. Ya udah tuh teh jangan lanjut lagi teh karena takut nanti kamu di rumah teh kan amprok gitu kan jadi so iya laki ya. Nya maksudnya orang so direbutkan kieu cenah. Lain maksud direbutkan. Emang si Sarah emang urang geus pemikiran si Sarah emang henteu gitu geus cuek ka urang. Maksudna kitu lain anu si Sarah yuk daek ka urang duana lain gitu. Tah, matak persepsi teh harus dengan langsung narasumbernya. Ya kan? Tah, gitu kan. Eta lah intina pembelajaran eta lah. Geus lah urang teh, mending putus lah teh kieu nya geus sudah geus putus. Kumaha mah sacan putus? Sarah minta kontak ibu kamu lah. Anjing jeung indungna berarti geblek. Kagok papai anjing. Step mom atuh anjing. Hanya orang-orang yang XXNX yang tahu. Eta geus teh jeung cinta jeung eta tahu wae deui teu kelas 3. Cinta terus yang adik kelas saumur seangkatan jeung si Farah aya oge pernah. Anak tentara emang meureun carua oge pemikiranna jiga si Sarah emang orang jiwa pecinta alam gagah gitu gitu karismana urang aya gitu. Nya si eta daek oge gitu ka urang. Nya ngaranna eta lah eta geus ulah disebut. Kejadian kelas 2, kelas 3 yeuh. Ieu teh kelas 3 asana kelas 3. Geus urang anjing. Senior aja jadi nanti. Senior aing. Ya juga gitu. Yang si eta orangnya sakedeung soalnya ketika geus pendidik si eta sarua si eta asup pecinta alam. Geus pendidikan ketika geus urang tidak jeung si eta jiwa sukana teh lain ka jelema biasa gitu, ka aparat deui. Karena dilihat dari bapana meureun kan. Emang harus cari dengan aparat lagi gitu meureun. Nya urang nya teu naon, tapi ketika orang masih berhubungan jeung si eta ketika aya di Facebook si eta posting jeung lalaki tentara anjing mahnya centet Pak kan orang masih berhubungan yang maneh gitu kan tapi nah si eta masih nya selingkuh lah gitu. Wah SMA teh selingkuh jeung tentara. Jeung tentara kan aing nya geus aing geus di dinya keneh geus langsung putus we geus. Nah naonan gitu. Yang geus jeung aparat nya geus sok jeung aparat da urang mah teu ieu cenah. Aya rezeki mah pasti aya cenah. Aparat wae ge nya ulah geus lah terus. Jangan ngegoreng aparat, orang dilindungi oleh aparat aja. Kayak omongan. Akhirnya bisa tak deket jeung AWD itu. Aya hiji deui saangkatan oge. Tapi ente sampai pacaran gitu. Eta ting emang si eta melampiaskan ketika si eta geus putus jeung nu lain. Deket jeung urang gitu. Main bareng, olahraga bareng,
renang pernah bareng, ulin bareng gitu. Tapi orang teh sempet jadian. Soalnya orang maksudnya tidak menyukai maneh gitu. Ya, Meskipun cantik, gelis gitu. Emang gelis tuh. Emang tapi orang tidak menyukai gitu. Selera orang lain selera orang tinggi tapi embung, lain gitu. Kade persepsi deui, persepsi masing-masing deui. Eta beda kade. Itu nah. Dan Mbak. Beda deui eta. Nya eta jalan lah berjalan. Efeknya orang tidak menyukainya, geus gitu. Saya tagay meureun emang menunggu meureun. Menunggu urang nembak gitu. Lain-lain urang naon lain gitu maksudnya. Dan emang orang henteu gitu, jeung orang tidak menyampaikan bahwa orang teh tidak suka gitu. Yang geus we gitu. Gaya bobogohan maneh SMA kumaha sih Ki? Hah? Gaya bobogohan maneh ke SMA? Ada SMP mah kan balik unggul. SMA ya. Ya paling nonton meureun teu? Sempet tuh nonton bioskop. Tah pas terakhir kelas 3 orang pernah jeung budak SMP 45. SMA atau SMP? Nya. Si anjing. Si goblok. SMP kelas 3. Urang ge eta nyaho teh di Facebook. Oh, menang di Facebook kan. Menang di Facebook. Ting tah kenapa orang jual aya gitu si eta. Efek teh nyambung gitu, komunikasi di Facebook kene kiki efek teh si eta ngajak nonton. Tapi ketika ai baheula mah kan tidak berani dengan langsung ucapan ayo orang bobogohan, ente lewat chat gitu baheula mah KBG pastilah gitu kan. Kebanyakan gitu. Orang sempet geus bobogohan, efeknya si eta ngajak ulin lah keluar, ayo nonton bioskop. Nonton bioskop nanti anu perahu kertas teh anjing romantis banget lah. Ini teh. Nonton bioskop dahar KFC ku si eta anjing dibayarna teh goblok anjing. Halus itu berarti anjing. Lain ku halus anjing harga diri lelaki anjing. Emang orang pas SMA mah teu boga duit gitu dah, can aya penghasilan gitu. Tapi ketika si eta SMP tapi aya duit nah anjing can. Nambah di mana? Goblok tuh atuh. Urang sesuai yang mau aja. Pas urang dek nanya mayar ge si eta langsung nikah bayar cenah. Nah banyak nya sama kakak juga yang geus anjing. Kan gelo anjing. Tapi orang mikir oge gitu. Orang anjing nah kieu terus gitu ku si eta wae cik teh geus ulah teh. Dibalas tapi akhirnya mah teu. Teu da urang geus teu ieu deui. Teu deket deui. Geus teu deket deui. SMA bakal sabaraha lagi? Ayeuna geus nikah si eta. Oh, masih kena kontekan. Urang selama berhubungan nya berpacaran gitu. Mas jeung si Desi SMP ge kan urang pas nyebut sorangan. Si Desi SMP. Oh, Desi. Desi SMP urang kuliah kan masih komunikasi. Berarti mana sanggeus pegatep. Urang selama pacaran jeung nu lain gitu. Ketika orang putus orang dengan baik-baik gitu, ente dengan emosi kumaha tapi dengan lamun cewekna mengerti gitu. Tapi lamun ketika cewekna tidak mengerti nya geus gitu, orang ente tidak menyalahkan manehna bahwa benci ka urang kumaha. Tamanya ke SMA bakal sabar lagi? SMA mah 100.000 saminggu. Jadi saminggu mana? Dibere per minggu orang 100.000. Tapi kadang sok dibere ente maksudnya sok dibere deui ku babe. Oh, nyanyak orangnya gitu sih di. Jadi dia 100 sok main-maikeun gitu. Meureun babe orang nempoge, oh teu buka duit, bere gocap deui ya kitu. Aing teu henteu, bere ya gitu. SMA sok bekal double sih. Geus dibere can ku si bapak, encan mah. Double tapi ending mah sebenarnya kanyawan. Sia geus dibere ku babe, geus cenah mah bekal cenah. Ke zaman SMA lagi, can beres ya? Masih kena kontekan tuh? Baturan di SMA? Wah justru SMA lebih banyak. Iya. Soalnya nepi ayeuna orang
masih sempet KKC kene gitu. Sebelum orang bekerja nya orang sebelum bekerjanya freelance lah gitu, orang masih tetap kene mengikuti kegiatan di SMA gitu. Jadi orang komunikasinya banyak dengan orang-orang. Lu masih kene bisa jajak panggih. Banyak oge. Sawe. Atuh manya kudu disebut hiji-hiji loba. Menu ngadengena bangganya. Anjing. Kita loba pokoknya mah. Yang senior di Pasir, loba pokoknya mah orang. Yang baturan SMA mah. Oh, tapi terfokuskan tekan SMA karena kegiatan etananya. Kegiatan pecinta alam jeung kegiatan ulin oge, maksudnya nongkrong oge orang masih kene dengan lingkungan orang-orang SMA gitu. Di luar pecinta alam. Heeh. Banyak teman lah orang di SMA mah. Banyak teman pisan. Sip. Lanjut gitu. Bahas pendidikan ya mah. SMA beres. Sempet kuliah kan ya. Kuliah geus beres kan ya. Kuliah orang. Kuliah di mana sih? 2013 sampai 2018. Oh, langsung mananya teu nungguan setahun teh. Orang langsung ti hari tak kene teh aya undangan di Ekuitas. Tinggal registrasi ulang geus itu masuk. Jurusan sih? Ekonomi, sarjana ekonomi. Aing kuliah rada buta ya tak hafal topik soalnya ya. Lulusna seberapa tahun sih eta tah? Orang termasuk telat sesemester, 4 tahun setengah orang. Telat sesemester. Nah, baongna kuliah nanti sih? Ai baong enggak, ngeseks enggak. Ngobat enggak. Orang dari awal sampai akhir ngobat kan pernah. Meskipun SMP lebih parah, batur ngobat. Tapi orang dengan bersih teguh anjing. Orang obat bisa nelek nggak sih tibulan? Nah. Untung dibere bisa gitu. Nah, itu orang tino obat mah. Paling minum unggul. Ya. Minum ge da emang kenakalan laki-laki eta gitu kan minum. Ya wajar lah gitu. Nah, di kuliah ngekos sih mana kuliah tuh? Ngekos ente. Orang justru loba ulin di kosan batur gitu. Ya rata-rata. SMA kuliah. Cinta we nu maneh loba mah tentang cinta soalnya. Anjing karena cinta. Kuliah bobogan jeung sawe ge. Kuliah mah weuh. Paling anu jeung si Desi eta teh ya. SD eta nya. Desi SD nya. SMP aji. SD SMP ge heeh. Kata. Dilupakan kitu atuh. Anjir henteu. Udah bahagia dia. Di 4 tahun lah kuliah mah nya deket. Atau geus memang fokus karena pendidikan gawean aya. Oh nya aya hiji tapi jeung baturan jeung adik kelas SMA eta ge. Siapa cinta alam gitu. Oh mana kuliah saya SMA? Henteu. Urang nya lamun nya semester 2 semester 3 saya SMA. Ya eta ge pacaran teu nya sekedar ingin berhubungan berenyang geus lah gitu. Teman ngobrol merenya. Geus ngan kitu geus, lamun geus we kitu. Mun inget di kuliah we naon sih? SN nuntaskeun skripsi meureun. Urang buta kuliah tapal topik kuliah kumaha. Urang teu kuliah soalnya. Ai kuliah mah naon nya euy? Nu mana inget naon kitu? Ulin ka mana meureun luar kota meureun? Ai ulin mah banyak dari SM-nya maksudnya di SMA kene orang ulin terus gitu nepi kuliah gitu. Beakeun masa-masa orang muda gitu. Iya. Ulin ke mana-mana gitu. Orang aya carita oge ieu mah baturannya. Tapi ku urang moal sebut. Ya amanah cerita urang sebenarnya teman. Jadi aya carita lain emang carita batur. Oh iya. Jadi urang teh jadwal teh kan disarwakeun gitu sa kosan teh jeung barudak gitu. Ya sabarudak ulin, sabarudak ngobrol gitu. Aya hiji lalaki nu teu sesuai jeung absen arurang gitu. Ketika urang kuliah si eta di kos, dianya di kosan gitu sorangan, babaturan anu ngekos teh aya babaturan deui. Jadi babaturan urang aya babaturan teh datang ka dinya.
dengan maksud meren menghipnotis gitu. Ngasut, Ngahasutnya emang si eta bisa hipnotis gitu. Pero kuyak-kuyak gitu. Nya jika dihipnotis we. Jadi si ieu teh si baturan urang teh kahipnotis. Jadi si ieu teh geus hayu urang ngekos di kosan urang. Nya di kosan di babaturan urang baturanna kaditulah tukang ngenci cadas. Pas di ditu anjing si eta teh di mandian 7 kembang 7 rupa itulah jeung kudu meuli endog ieu. Soalnya si eta pemikiranna teh kieu urang hayang gerak-gerak lulus ya kumaha bisa teh kieu teh si eta ngobrol kitu ka si eta. Efeknya dihipnotisnya emang si eta dek maling anjing. Oh, si tukang hipnotis teh. Heeh. Motor leungit, Anjing, laptop leungit. goblok. Nepikeun ka ayeuna teu beunang. Si jelemana teh. Pas urang teh keur futsal di urang naman teu futsal da urang teu bisa futsal. Babaturan urang keur parutsal gitu di ekuitas teh. Urang dariuk gitu ngarobrol lah gitu kan. Si eta datang dengan membawa sendal hungkul. Man, baturan maneh ka mana? Urang di motor urang ka mana? Cuk urang teh. Sugan maneh di sore keneh. Jeung si eta kan di kosan. Aduh anjing cenah leungit euy kieu. Alah anjing sia mah anjing cen teh aing keur parucal cenah. Goblok gini ngaganggu. Geus ayo di kosan. Pas ka kosan anjing. Tah urang teh saacana teh nginjem laptop anu baturan kosan urang. Untung selamat si laptopnya. Henteu anjing. Urang teh nginjem laptopna si eta kan laptop urang rusak. Man nya baturan kosan urang nginjem lah laptop sakeuna urang keur meresan tugas eta kieu. Oh nya sok ki. Tah urang teh geus ngomong ka si eta teh. Ya urang mang cen teh. Ieu laptop masih kene dipake kumaha? Gi urang ge aya tugas kieu. Nya geus bae lah sih. Kayak isukan ku urang bawa cen teh. Nya isukan teh anu kejadian ieu na gitu. Kurang bawalah ka kosan simpen di dinya anjing. Pas si baturan urang ngagoleur kieu sidik-sidik mana laptop cenah. Leungit anjing jeung laptopna anjing. Gantian maneh. Lain urang nu gantian atuh. Kan ngomongna si baturan urang kan ngomongna geus ku urang pake urang aya tugas oge kan gitu kan. Lamun di hold kene di urang mah aman eta laptopnya juga gitu kan. Eta pas kieu aduh anjing laptop aing cenah leungit cenah. Langsung lah dibawa ke polisi gitu. Langsung. BAP ngurus kan. Pas polisi datang keluar cenah. Di jero saha baturan maneh? Geus kieu meureun si seserian cenah. Stres meureun itu jelema cenah si polisi ngomong gitu. Teuing Pak cenah. Abi ge leungit laptop cenah cik baturan. Aduh anjing cen teh. Eta pengalaman lah gitu. Jadi ilmunya pelajaran teh eta ketika orang aya teman lain oge jangan terlalu dekat lah gitu soalnya tidak tahu karakter manehna, sifat manehna gitu kan. Si teman itu lain baturan kuliah berarti lain. Baturan di luar, gawe di luar gitu. Nya pelajaranna gitu lah langsung oh nya hayu urang ulin nya hayu urang bisa hipnotis bisa kieu. Entong jangan terlalu berharap gitu. Karena si eta ingin membantu gitu tapi kan benang cadas oge gitu kan. Ya minimal itu orang boga baturannya teh baturan jeung si oge jadi mau anu jeung si eta orang bisa kasih ieu meureunnya. Sip. Ya gitu pelajaranna. Lulus kuliah langsung gawe meureun teu. Henteu. Orang asup ke dunia pekerjaan. Urang freelance lah nya maksudna kadieu gitu orang pernah gawe di proyek sanitasi. Orang
jadi sebagai pengawas pernah, jadi digital marketing IndiHome pernah jadi pernah jadi proyek di Sulawesi pernah selama sebulan. Nya eta orang selama 2 tahun eta orang bener-bener fokus neang gawe nya neang rejeki gitu. Tanpa pacaran, tanpa nya naon gitu. Orang selama 2 tahun eta can pernah orang mendekati wanita gitu. Orang can pernah pisan eta selama 2 tahun eta di 2018 awalnya 2018 2020 eta gitu. Aing pas gawe tuh nu mana inget Gi ayeuna Gi. Nu sedihna meureun anjing aing gawe bola. Anjing kitu geuningan gawe. Mimiti di nu pengawasnya. Heeh. Ai pengawas mah kan emang preman aya wae kan. Lapangan soalnya. Menta nagih gitu. Urang teh geus Jumatan nya keluar. Efek teh nu ngajorowok, nu mabok meureun nya. Ormas. Minta jatah ke ormas. Anjing saya nu tanggung jawab di dia cenah. Aing can meunang cenah euy kikir cenah. Untung ku mandorna ge meureun emang preman oge meureun jadi bisa menangani lah. Teu urang di dinya reuwas gitu. Pas diselidiki da emang pekerjaan seperti itu menyangkut dengan preman gitu. Daerah orang, soalnya. Nya orang tidak mau orang bekerja tapi aya bermasalah dengan nyawa gitu. Orang bung gitu. Eta ge orang tetuntas eta proyek eta teh sanitasi eta. Sakedeung berarti nya. Sakedeung sabulan lah. Langsung pindah ke IndiHome tadi teh orang sempat kadenge. Lila eta teh orang nyangan interview. Wah, orang kegagalan interview, kegagalan masuk kerja, orang loba pisan eta di dinya. IndiHome mana gaweana kumaha eta? Hah? Di IndiHome? IndiHome ge sakedeung. Gaweana jiga kumaha? IndiHome nya digital marketing, jadi lain konsumen lain. Neangan konsumen tapi melalui digital gitu. Publis kena di digital gitu. Lain door to door seperti sales datang. Orang ada ini, orang ada ini enggak. Ngotu da eta ge urang nya pikir-pikir lamun urang masuk target, urang dibere duit. Lamun teu masuk target, urang dibere duit saeutik gitu. Urang mikir-pikir anjing berarti tidak ada keterikatan karyawan cik urang teh. Nya geus we leupas itu, nya geus keluar urang. Lila aya baturan oge. Channel tapi channelnya maksudnya tidak terlalu kuat di dalam perusahaanna merenya. Urang masuk, urang geus level terakhir jeung Zoom meeting jeung pusat. Efek teh ketika urang keluar, urang ngobrol jeung kandidat nu lain teh ternyata si kandidat ieu teh punya hubungan oge jeung HRD-na gitu. Jadi urang teu kuat gitu. Ai urang mah channel nanti jeung channel operasionalna gitu. Ieu jeung HRD-na nya wayahna gitu. Nya urang eleh pasti urang geus kapikiran anjir ieu ti 15 orang nepikeun ka ayeuna 3 orang sia-sia berarti. Tapi lah maksud sia-sia teh teu aya elmuna gitu. Berarti urang channel urang di jero tidak kuat gitu. Ngetak geus bae. Lain rezekina gitu. Bae. Tadi teh urang sempat kadenge Sulawesi, gawe naon sih? Oh, Sulawesi urang gawe ieu surveyor. Eta ge urang teu maksudna teu baleg oge sih. Bukan urang nu teu balegna, tapi teman urang. Jadi temannya eta ge ti baturan urang ge nuhun oge gitu. Bisa bekerja mencari pengalaman di Sulawesi gitu. Mas Sulawesi gaweana kumaha ge nya? Surveyor tower listrik? sinyal, lain listrik sinyal. Sulawesi 3XL Makassar. Di Makassar jeung Parepare. Selama sabulan urang di ditu. Geus eta pindah ka mana deui gawe ge? Geus eta nya ayeuna alhamdulillah jeung terakhir eta. Jeung jeung eta pokona. Si Gancang. Oh. Yang si Gancang eta. Oh, enak tuh di si Gancang. Heeh. Di seberang lila.
Ayeuna geus asup 7 bulan lah. Wah, lila oge geuningan deh. Alhamdulillah. Ieu ge rezeki meureun rezeki ti Allah meureun perantara ti baturan kampus urang. Urang ge nganuhunkeun gitu ieu. Cik urang hayang apal Gi. Urang mumpung nyebutkeun nu tengahna nu ngeunana gawe di Sigancang naon sih Gi? Gawena gitu. Jadi gawena nya orang tidak dengan fisik gitu, maksudnya kacapena lain di nu fisik gitu. Oh, mikir gitu, tapi mikirnya tidak terlalu berpikir keras gitu. Tapi ketika ada sistem baru, informasi barunya orang harus belajar deui gitu. Tapi itu eta oge tidak terlalu berat gitu. Hal yang maksudnya lain ngamudahkeun, hal yang biasalah gitu. Baturana ngaranna di dia teh. Baturana nya aya lah nu teu balaegna aya nya. Maksudna nya di dalam geraina teh aya lah gitu teu. Istilah kitu mah bumbu biasana mah. Nya. Basalna ya? Geus paling tinu Ayo percintaan, itu, Gi. perjodohan geus edek. Kurang mulai closing Gi. Me aya naon sih? Amun barat urang mah spoiler naon sih me aya tahap kedua lah. Oke, next time orang ngobrol-ngobrol di Moal tentang perjodohan ke deui. moal jodoh. Hah, kumaha Nya maksudna orang selama ayeuna 6 bulan tek kumaha wae, apakah orang sedang mencari bebas orang masuk anjir. Ya ge pertanyaan titipan di Sitri ya teh sebenarnya. Si Aji. Mana teh bener tuh jadi anjing di sabelah teh. Lain janjian lah deket. Orang sempat ningali story mana sabelah mana teh ya awewe ditiung lah. Saha? Di tempat gawean. Oh lain, eta mah mentor urang gelo anjir. Oh. Mentor urang baheula. Nya maksudnya saacana. Oh, ayeuna mana deket jeung saha berarti? Aya urang ayeuna. Ah, eta orang yang apal teh. Urang mah ayeuna maksudna sistem urang ayeuna ketika urang mendekati seseorang, yang mendekati wanita, urang ngejudge-na langsung ke pernikahan. Lain urang tidak mau bertele-tele pacaran naon gitu. Tapi urang lain maksud ta'arufnya naonnya maksudna. Ai ta'aruf ge emang ta'aruf juga gitu. Ketika urang geus cik urang cobaan hiji ya. Urang memberanikan diri, urang ngomong face to face langsung gitu urang. Di tempat gawean. Lain. Oh, di luar. Di luar urang mengikuti naon teh? Mengikuti ta'aruf gitulah gitu. Urang aya teng email aya gitu. Aya batur gitu ngirim email gitu nya awewe nu emang siap oge nikah gitu. Oh, mana di aplikasi? Di aplikasi. Lain aplikasi di Instagram gitu. Jadi di Instagram teh aya akun tentang ta'aruf gitu. Oh, Kurang miluan gitu. Nya nyambung berarti, orang nyambung. Si awe itu orang mana ya? Benangna. Anjir, Bandung. lamun disebutkan nya maksudna orang lain orang ngayekeun backupnya. Orang jadi aya maksudna aya orang-orang nu kurang seleksi gitu. Oh, iya. Jadi ente hiji gitu, tapi lain orang so ganteng atau naon, tapi dah emang pilihan mah kudu gitu kan, kudu dipilih gitu kan. Orang memilih gitu. Tapi orang fokusnya satu-satu gitu. Jadi lain bebarengan gitu. Kayaknya fokusnya ke saya. Lamun ayeuna jeung orang Garut tapi ngekosna di dieu. Gawe di dieu geus kamari. Ini mah news barunya. Pantesan, ini orang dah ada ngulik-nguliknya dah setengahna. Bae we so. Deket sini lagi si awe teh. Justru anyar oge pan. Oh, berarti 2-3 minggu kamar ka tukang, 2 minggu ka tukang. Berarti nu kan mana kan milih-milih tadi teh. Jeung sacana gagal marenya. Henteu ieu nu pertama maksudna nu pertama bertemu teh jeung si eta gitu. Urang ge naonnya urang
lain orang justru memberanikan diri gitu. Orang selama 2 tahun ke belakang can pernah mendekati wanita itu. Tiba-tiba gitu kamari dengan maksudnya orang tidak ya kan lamun papanggi jeung awewe gitu kan dua rasa deg-degan naon. Tapi orang teu ya. Kamari teh. Jadi asa ai cuek maksudnya tidak ieu teuing gitu. Jeung emang tidak berharap maksudnya lamun jodohnya halus lamun teh nya teu naon gitu teu aji. Nah urang mah legowo lah. Lamun teh nya teu lamun bade serius mangga lamun teh nya teu naon ngan urang nya sok kurang maksudnya beri waktu lah gitu. Sok maneh lamun edek bener serius ayo lamun teh entong bobogohan gitu orang teu bisa bertele-tele. Kan si awewe umur sabaraha heula? 25. Oh, nya semua jelas segitu mah. Oh. Ngaranna saha? Tapi berteman di IG. Aya an teu ulah. Aya pokoknya. Oh eta. Orang berseleksi eta. Soalnya aya beberapa orang oge. Soalnya si Trip nya sempet ngomong, "Ih, si Egi deket cenah loba anjing loba di mana si ente?" Maksud lain loba teh urang lain loba playboy naon gitu jeung emang lain so ganteng oge da emang urang mah teu ganteng gitu kan. Sempet tidak good looking. Sempet mere saran ki. Tuh, contohan si Egi, kumaha carana Tri? Tuh yang tanya ke si Egi. Ah, anjing cai ente. Kalau sempet nyobaan jika si Tri make lain teh kan. People nerbi teh kurang. Urang tidak berpengaruh eta mah. Cek urang mah gitu. Karena orang-orang yang ingin berpacaran eta mah. Tapi ketika si eta ngirim email ke orang kan secara tidak langsung mereka niatna ingin menikah, ingin berpacaran. Nah, orang yang apa lagi? Kita kumaha cara lagi? Baik sebut akunna bae urang ge neuneuh sorangan. Nya aya akun hiji nyangke kurang lah setelah ini di closing. Aya hiji akun gitu. Nah si akun ieu teh ngasponsor ini lain maksud dia ngapublikasikeun bahwa si jelema ieu teh siap nikah lah gitu, siap ta'arupan gitu. Orang kudu nyiapkeun dengan seleksinya dengan aya keteranganna nama ieu tapi dengan bisa kerahasiaan oge kan sebatas siga CV singkat lah gitu. Jadi orang tuh ngirimkan foto, data. Itu foto. Nah, eueuh fotoan. Kan tina IG saya dina IG nempot dina deskripsina. Terus di deskripsina teh aya email jika bersungguh-sungguh kirim email ieu gitu ka dieu. Email ka urang, email urang. Jadi kan email nanti lain email ngaran maneh, jadi pastikan nyahoan lah. Saha maneh gitu. Di IG teh ya link email eta, orang ngirim data orang di email eta. Kita langsung asup ka urang, ka email urang. Lain email ka batur. Jadi itu tugas nenyangan nama si eta. Tugas henteu. Jadi batur teh emang aya nu neang ta'aruf oge. Jadi kala orang tepat ngerti ya? Urang ngapost urang ieu nya ngasupkeun lah data. Urang ngasupkeun data dia jika kamu berikan infaknya gitu. Nya infak nya semampuna sabaraha dek 20.000 dek gocap dan naon gitu da emang urang efeknya emang ngabantu oge. Banyak nu ngirim email ke urang gitu. Urang teh penasaran teh, urang teh ngirimkeun email teh ka hiji tempat atau ka KB awewe eta? Ka hiji ta'aruf, ka hiji akun eta. Tadi akun eta teh pasti orang-orang masuk ke akun eta teh mencari pasangan hidup oge, pan. Jadi, tapi dengan cara mereka tidak memposting oge di akun eta. Nah, mantap pas kita paham. Jadi pas orang misalkan aya ya awewe. Awewe hiji 2 3 kurang teh diasupan atau otomatis eta? Henteu, si eta otomatis ngirim email ka urang. Si awewe eta dengan sadar oh si ieu kriteria sesuai dengan kriteria urang ye. Urang asupan email siapa tahu jodoh atau henteu nya teu nanaon gitu. Ketika geus di email nya apakah kamu siap kieu nya urang langsung bertemu langsung. Lamun di Bandung nya alus-alus di Bandung lah gitu. Jadi saminggu ka hareup teh geus langsung bertemu gitu.
lamun di luar kota mah kan dek iraha urang panggihna gitu. Fisik urang kumaha, cara bicara urang kumaha. Terus naon teh tentang hidup urang kumaha urang dibicarakeun eta kamari. Urang blak-blakan membicarakan urang kumaha, keseharian urang kumaha, gawe urang kumaha, pendapatan urang kumaha. Nu nanya teh si awe eta. Nya si eta nanya terus ka urang. Urang ge nanya ka si eta. Awe eta nu nanya lain aplikasi lain kan? Lain, iya langsung face to face. Teh sacan panggih gi. Nya sacan panggih teh di email. Oh, ngobrol di email. Di email ngomong di email. Gitu. Ya. Ngerti ayeuna orang paham. Gitu toh. Kamu siap tuh kriteria kieu siap. Jadi urang ge geus ngomong, urang tidak terlalu banyak membicarakan di chat cek urang teh. Urang mending langsung ngomong chat teh. Karena ketika di chat jeung di perspektif urang berbicara teh beda. Karena di chat mah kan bisa mikir heula, bisa ya. Tapi ketika orang di face to face mah saya teh ketika orang nanya ka manehna teh pasti emang omongan eta teh dengan sejujur-jujurna gitu. Tidak berpikir anjing cing kumaha teu gitu. Jadi orang bisa menilai oge, oh si ieu serius teu. Oh si ieu aya hanya untuk pacaran gitu. Meskipun dengan label ta'aruf gitu. Teuing oge gitu si eta apakah si eta ingin berpacaran terus heula gitu atau ai urang mah kieu hayu berpacaran gitu. Ya maksudnya hayu berpacaran gitu hanya untuk menikah. Ya, jadi aya tujuan gitu urang mah. Tapi lamun di tengah-tengah stuck ieu nya teu naon gitu. Tapi waktuna gitu akan terus mengulur waktu umur orang gitu. Jadi ngorotan umur orang teh gitu. Mendingan ge ayo saminggu sakali ketemuan ngobrol tentang diri orang jeung diri didinya we jeung dengan tujuanna kumaha visi misi nikah urang kumaha gitu kasih eta gitu. Ayo nya ngobrol gitu. Daripada di nu chat gitu. Kamu kieu panjang lebar lieur gitu, mending ayo ngobrol gitu. Kirim linkna ka aing ge nya. Ya siap. Saya aing butuh ani. Santai aya. Terakhir. Guys, eta tentang eta atau masih banyak ada cewek di loken tapi geus ngerti orang. Ya, Saya jawab geuninganna ya teh. Ya. Ya bisa lanjut ke video kedua Ji. Sebenarnya apa sih? Ceritakan seutik we mah. Nu kumane nunjieun maneh teu bisa mana teu kap non anjing gagap kiai ngomong sok ieu teh mikir keras teh orang justru orang pemikir mikir keras kan karena mata kurang banyak bicara teh karena orang pemikir nah berarti pemikir aja emang orang menelusuri maksudnya mencarinya mempelajari lah gitu. Orang tipe orangnya gitu. Ketika aya hiji fokus lah gitu. Hiji masalah maksudnya tentang edek usaha dagang, orang fokus terus. Tapi ketika orang tidak nya tenan naon gitu. Karena orang udah berusaha, udah ikhtiar gitu. Tapi pembelajarannya orang terus maksudnya ketika aya masalah naon teh orang terus berpikir gitu. Orang-orangnya gitu. Terus naon Gi hal nu maneh takuti, nu maneh sieun naon sih? Nu kumaneh pikiran selama ieu. Nu nyeun maneh anjing naon sih? Nasi kieu sih. Nasi aing kieu sih. Orang mah orang tua sih. Orang tua orang tidak tua. mau ya maksudnya tidak mau kehilangan orang tua meskipun kena pasti kehilangan gitu. Orang tidak maksudnya selama iyalah gitu orang alhamdulillah kebantu terus ke orang tua. Doa orang tua gitu. Nepikeun ka nya babe urang nepikeun ka sudah tidak bisa berjalan gitu. Karena usaha babeh urang gitu, kerja keras babeh urang keluar kota, balik subuh. Karunya lah gitu, orang hayang terus membahagiakan
kolot orang gitu. Meskipun orang keadaan masih kena gaji sakieu gitu, nya cukup lah gitu, lain-lain orang ieu gitu. Cukup lah gitu dengan membantu orang. Meskipun orang tua ge alhamdulillah kan babe orang PNS gitu. Kayak iyalah. Ada gitu meskipun tidak bekerja juga kan babe PNS mah kan mengalir terus gitu uangnya. Alhamdulillah tapi orang tidak memikirkan kadinya. Yang penting orang mere duit lah gitu ka kolot menyenangkeun kolot gitu. Minimal teh wong bisa mah teh geningan mah. Nya gitu. Dengan doa-doa orang tua orang alhamdulillah bisa berjalan dengan kerjaan orang ayah gitu, alhamdulillah. Orang tua sih orang tua nu kurang maksudnya lain nya takuti ketika orang emang salah gitu dengan ucapan orang kumaha gitu kan. Ya orang coba sih enak jelema nu bisa dengan duit sorangan tesopan sih kakolotna. Ya eta tesopan lah karena ini orang boga duit nih beda ini saya sorangan gitu. Terus nu maneh resahkeun teh naon sih Gi? Kan orang tua pasti kurang diperkecil di. Naon sih orang can kebeuli imah sorangan atau mobil sorangan atau can nikah atau naon sih? Nu jadi penyebabna tah nu maneh sieun. Eueuh sih kasihan eta mah eueuh. Soalnya alhamdulillah orang geus berpegang. Ya maksud lain-lain sombong orang religius oge gitu kan. Aya nu leuwih jiga orang religius oge gitu kan. Tapi setidaknya orang bisa mengerti agama gitu. Ketika orang itu sudah berpegang teguh dengan agama gitu, pasti tidak takut dengan jodoh, tidak takut dengan rezeki gitu. Berpengalaman oge ti orang tua orang berpacaran dengan tidak mempunyai apa-apa gitu dengan babeh orang sebelumnya tidak mempunyai pekerjaan tetap gitu. Didinya orang mempunyai pelajaran gitu. Oh nya babeh orang ini kan baheula pas mimiti bobogohan teboganan naon gitu nepikeun ka ngontrak oge gitu. Nepikeun ka salapan ketika orang lahir salapan 4 satahun karep 85 alhamdulillah babeh orang jadi aya pengangkatan PNS gitu alhamdulillah gitu. Jadinya orang berpikir tong sieun oge gitu karena nikah itu pembuka rezeki kan, nambah double jeung pamajikan, istri gitu. Apalagi ketika udah punya anak. Ta eta ge kumaha jelema oge gitu. Ai urangna bener berpegang teguh dengan agama. Berikhtiar insyaallah aya jalanna dibere. Tapi ketika tidak berpegang dengan agama moal kabuka rezeki nikah teh moal kabuka. Pemikiran orang mah gitu. Orang kayak aya setik-setik gitu dah. Pasti eueuh. Meskipun dinu hadis, dinu Al-Qur'an pembuka rezekinya nikah itu pembuka rezeki, tapi ketika manehna tidak berpegang teguh dengan agama moal. Tapi beda di konteksna ketika agama maneh berbeda. Ngerti teu? Ya ngerti. Kan banyak orang-orang yang non muslim sukses kan? Eta konteksnya beda deui. Bukan berpegang teguh dengan agama itu. Beda deui eta konteksna. Beda deui. Tinu ikhtiarna komo kan, komo Cina mah kan. Meskipun 100 perak 200 perak ke dileukeunnan gitu orang-orang Cina mah gitu. Dengan rezeki mah lain saukur doa hungkul lah kasar mah. Usaha ge kudu aya. Sip. Ya benar-benar terakhir Ji. So, kalau mau dek panjang baik. Menjadi dua kasar mah. Anjing. Nu maneh ngaras, ya bener ya terakhir ya. Nu maneh geus boga pengalaman, cerita-cerita nu nyeun beda, maneh ti baturan nu lain teh naon sih? Nu maneh kumaneh hayang ngomongkeun ka baturan nu lain teh. Nu nyeun maneh beda. Yang beda kumaha maksudna teu ngarti. Urang teh geus kumaha ceritana teh? Urang teh geus boga ilmu ya. Urang teh ningali baturan orang teh, anjing maneh teh kitu-kitu keneh anjing kudu maneh kieu. Geus stop lah nu kitu-kitu lah. Geus waktuna maneh mikir, geus waktuna maneh ngabeakeun kolot. Nu
nunyin beda ti batur. Nu mana hayang omongkeun kanu orang teu justru lain menggurui lain. nya Lain. justru orang mengikuti permasalahan manena, mengikuti pembicaraan manena. Jadi ketika orang tidak bisa memberikan anggaplah masalahnya sore juga maneh. Jadi geus ngadengekeun meureun saacana. Anggap ya masalahnya nungku kusi itu udah hadapi sore juga maneh ya. Saya teh masih kene can keluar si eta teh masih kene gitu lah mabok, ulin, jajan meureun sareng. nya, tapi orang amun orang mah kieu orang tidak bisa memberikan naon ngaranna teh? Nasihat. Orang tidak bisa memberikan nasihat karena dengan cara mereka mengatasi masalah bisa gitu dan jadi Bisa ngebung meureunnya. lain jadi permasalahan teh emang harus ditangani ku manehna lain kurang Carana weh. nya jadi tidak ada cara maneh kudu juga orang lain gitu. Tapi dengan cara kebaikan maksudnya maneh kudu kalem, maneh kudu inget ke agama gitu, maneh kudu sabar. Kan gitu unggul orang. Jadi tidak maneh kudu kieu euy. Maneh kudu nama carana juga kieu henteu gitu. Tapi dengan agama, dengan insya Allah lamun ka geus kanu agama insya Allah lancar gitu. Meskipun berhasil nanti setahun 2 tahun gitu. Ngerti. Jika kieu berarti nya geus maneh tayangan lah ilmu kumpulkeun jero otak maneh, tangis maneh boga ilmu, geus lakukeun we. Tah gitu. Sip. Jadi tidak terpatok dengan cara kumaha karena cara-cara itu nu mengatasi manehna kene gitu. Dengan versi manehna gitu. Namun ku urang dibere versi urang pasti beda gitu. Pasti akan bertentangan dan akan mendapatkan perdebatan gitu. Orang tidak mau ada perdebatan. Anjing mana hadis kieu, hadis urang henteu gitu. Buat apa gitu kan memperdebatkan hadis, memperdebatkan masalah pribadi maneh gitu. Buat apa gitu. Mending sok lah maneh neang ilmuna nu bener. Agamana nu bener gitu. Pasti aya jalan gitu. Tong terpaku dalam satu. Urang justru sumber-sumber urang lain maksudnya jika kieu we. Aya penceramah hiji kieu tentang hadis kieu. Urang tidak mempatokkan dari satu ceramah urang. Meskipun aya kan mazhabna Hanafi, Hambali, Maliki, Syafi'i. Urang tidak maksudnya tidak geus lah naon maksudna geus lah ulah terpatok anjing urang mah Syafi'i, urang mah Maliki, urang Salafi. Henteu, tapi anu bener mana lakonan gitu. Ngerti. Entong anjing aing mah da urang mah akidah urang kieu gitu. Henteu teu kitu gitu. Da agama mah fleksibel. Al-Qur'an wae ge can beres maksudna can beres diteliti ku urang gitu, masih ada orang-orang yang harus dipikirkan gitu. Atau Al-Qur'an mah kan Nabi Muhammad berangkat ke 7 langit. Eta logis teu? Henteu kan? Kan teu logis kan? Tapi ketika ada nanti di masa depan ada roket yang nembus ke beberapa langit, eta gitu. Gitu. Mungkin ratusan tahun, mungkin ribuan tahun ke depan gitu akan terjawab gitu. Jika perputaran matahari, baheula mah Galileo Galilei, matahari yang memutari bumi. Tapi ketika ada teleskop, bumi yang mengejar matahari, tadi gitu. Ya, sebenarnya masalah teh aya kan masalah pasti boga.
Mencat manggi jalan keluar unggul meureun. Tah, Orang gitu. kudu teangan. Teangan sorangan lain-lain nya urang kieu kumaha ye teu gitu tapi ya urang kieu elmuna kumaha ye gitu. Apa dengan cara agama nu kumaha gitu jika gitu untuk versi maneh kieu versi urang kieu akan menimbulkan perdebatan gitu mah. Sip lah. Beres lah. Serius ending mah boy. Kewe terakhir cuy. Moal kan nu politik. Ulah lah. Oke, video kedua. Loba aparat. Video kedua. Heeh. Ya nuhunnya. Nu ngadengkeun tepi ka dia nuhun pisan. Dadah. Banyak daging. Geus. Eueus ya.